Mana di mana? Cek Bang Maman teh tengah jawab. Aing ti Siliwangi. Wah ini, tadi Siliwangi cenah. Cerita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Wah, mana gusti mana? Kuring mulai di teangan tadi. Mana itu apanya? Bio aya kejadian anu menggemparkan pokoknya mah. Kuring tes di kebon. Geus ngalongok tangkaal bu biasa. Kayak kejadian menggemparkan naon atuh? Meni asara riweuh kitu. Pantesan, mana itu apal? Wah, pokoknya merame tadi wohe. Ajig pokoknya bah. Riweuh eta salembur. Lah, riweuh kumaha di? Emang aya kejadian naon tuh? Eta si Alon kasurupan bikin gempar salembur. Lah, kumaha caritana eta budak? Bisa kasurupan gitu. Sugan eta tadi kumaha cenah caritana? Yo, caritana uhe. Kuring kan ke warung Betty. Beli rokok, jeung kopi. Pas kuring balik di warung, eta timah si Alon gorowok tah. Bapana, tolong. Kuring kan kaget na uhe. Bisi aya naon kan. Kuring teh nanya we, kunaon Bang Darman? Bom, tulungan bom. Tuh si Alon kasurupan. Itu eta cek bapana deh. Kuring ge panik uhe. Kasurupan kumaha ieu Bang Darman? Kok bisa kasurupan, kumaha caritana eta? Teuing pokona mah kumaha caritana mah poho deui, bukan wajol kasurupan ngagerem, arek ngakar ka kuring oge. Oh atuh hayu, ieu mah bahaya. Tuang teangan Mang Maman we supaya engke si bulok eta bisa ditangani. Wah, kumaha deui Bang, pangneangankeun. Da kuring mah dia bisi kumaha bisi kabur eta budak. Oh, nya tuh kuring neung Bang Maman heula nya. Oh, itu we caritana teh. Kuring kaget. Buru-buru kuring lompat eta neangan Mang Maman. Untungna we eta Mang Maman aya di pos. Kuring teh ka Mang Maman, "Mang, bantuan Mang. Si Alon kasurupan." Oh, nya tuh hayu uang ka ditu. Singkat cerita, tapi we ka imana? We eta kuring jaksian pisan. Matana teh molotot belum. Terus si naon leungeun teh kieu tah. Siga ek nyakar. Itu eta we. Urang sieun anu ponas. Dan kok bisa gitu eta budak? Terus kelanjutanana kumaha caritana? Ieu kelanjutanana we. Ditangani lah eta si Alon ku Mang Maman. Maneh saha? Ek naon maneh ka dieu? Cek si Alon teh kieu. Kumaha aing we? Itu eta we. Anjing. Sieun teh poe we. Beri ujung hayang suri urang nempona. Har, bener naon maneh yang suri. Terus lanjut ceritana kumaha? Oh, dah yang suri mah teu si Alon. Oh, kumaha nya euy. Lah, jadi dicaritakeun bukan mah. Itu lah we. Jadi lanjut tak kieu caritana. Geus ngagerem kitu teh ditanya deui. Maneh di mana? Cek Bang Maman teh tengah jawab. Aing ti Siliwangi. Wah ini, tadi Siliwangi cenah we. Ditanya deui. Ieu teh maneh saha nu benerna? Tong lubang sadiakeun kopi
kopi hidung anu pahit aing Prabu Siliwangi. Aing kaget di uhe goblok Prabu Siliwangi cenah uhe. Geus kitu teh ngobrol deui manehna teh. Sia marane lamun buntu nyadiakeun kopi hidung bojong dog satengah matang wae dibawa ieu jiwa budak ieu. Wah, anjing, aku bukti ruas eta we, ngomong naik bawa jiwana, lamun henteu, aing ieu budak diasupkeun kana sarang ka pusaka aing Ujang, nyarang teu syariah. Waduh, aing bukti ruas tau we, tebukeun ka si Alon cenah di kana sarang ka Ujang kon. Aji celiweur goblok eta nu kasurupan teh. Once dia ngabrana kasurupan Prabu Siliwangi. Anjir celiweur eta jelema. Coba minta naon cenah? Minta untuk setengah mateng jeung kopi deung. Wah, eta masih Alon kasurupan Jaian eta mah bom. Banyak kasurupan Prabu Siliwangi. Minta kopi hidung goblok gitu lah nu kasurupanana teh eling anjing udah ngomong gitu bikin kapolna ampun ampura Kakang Prabu ampura bisa kesalahan dikuring sakeluarga ulah dibawa jiwa anak kuring hing karunya eta kan ramenya udah gerbay nih won bodoh eta tetangga ngarumpul tah di mana Mang Darman nempo si Alon kasurupan anjing edan di eta kolotna kolotna minta hampura dinya karena kasurupan anak anu ngaku Prabu Siliwangi goblok deui wae eta kolotna yeuh dengekeun bom mun jelema bener-bener kasurupan ku Prabu Siliwangi. Yeuh, Prabu Siliwangi teh simbol. Kunaon disebutkeun Prabu Siliwangi? Siliwangi teh hartina silih seungitan. Jadi, lamun ayeuna aya jelema anu bener-bener kasurupan ku Prabu Siliwangi, jelemana anu sok silih seungitan jeung sesama manusia, bahkan sesama makhlukna Gusti Allah. Jelema anu geus kukuh pandirianana, geus apal kana jati dirina. Da jelema kitu mah nya geus mampu nulung kanu butuh, nalang kanu susah, nepak kanu poho, terus ngahudangkeun kanu sare, nganter kanu sieun. Tah baru eta jelema anu kasurupan ku Siliwangi. Wajib, berarti eta mah si Alon ngaku-ngaku wungkulnya. Uhe. Pan, cukuring oge eta mah kasurupan jarian si Alon mah. Oh, juga namanya Aji pagemparkeun salembur goblok eta juru jarian teh. Ah, bala uhe. Kuring rada tertarik euy. Pan kuring teu ngarti nanyakeun ka maneh bieu nya. Nanyakeun nu mana? Kela, kuring nanya heula. Terus eta kelanjutanana kumaha si Alon? Ayeuna geus cager. Apa kasurupan keneh? Oh, singkat ceritana mah udah dibere eta teh kopi jeung endog setengah mateng. Agus kitu teh. Oh, di rejeng we ku lobaan dinya. Kumaha maman teh disembur we. Cagur we caritana teh. Jadi ayeuna mah keur molor jelemana cek bapana bieu urang nanyakeun teh panggih. Alus atulah syukur geus cager mah. Oh, geus lah lanjut. Urang ek nanyakeun eta tah.
rada tertarik. Cek ngane kan tadi jelema anu kasurupan Prabu Siliwangi teh eta jelema anu geus mampu nulung kanu butuh, nalang kanu susah, terus nepa kanu poho, nganter kanu sieun. Kuring teh asa karang adenge euy bahasa eta bisa pangajelaskeun tuh poe hayang apal kuring. Oh eta teh bahasa ti kolot kuring ya baheula ya. Kolot kuring pernah mere wejangan ya, seperti itu. Prabu Siliwangi teh nyata simbol dari manusia paripurna yang memang sudah tertata akhlakna, anu budi pakertina geus luhur, akhlakul karimahna hade. Nah eta disebutkeun Prabu Siliwangi. Ayeuna jelema nu ngaku-ngaku kasurupan ku yang Prabu Siliwangi, terus kebejakeun cenah bakalan kieu bakalan kitu, terusnya ujung-ujungna manehanna minta kopi minta susuguh lah itu tong percaya. Aduh aya kene sih jelema anu percaya gitu, tapi kan nya ngaku-ngaku manehanana titisan yang Prabu Siliwangi. Urang mah cenah kudu bersyukur yen urang nya boga naon raja bisa jadi contoh atau suri teladan terbaik. Raja Pajajaran teh nyaeta raja anu memang ulasan, asihan, deudeuhan ka rakyatna, seperti ayeuna tadi cek kuring nulung kanu butuh nya hartina nya. Mun jelema anu bener-bener nya kasurupan ku Prabu Siliwangi nya mampu ketika boga tatangga ataupun babaturan anu kasusahan ya mampu ditulungan, nalang kanu susah ya kitu deui sarua nya memberikan solusi kanu kasusahan teh, tapi lain ku obrol wungkul, ku bukti anu nyata. Terus nepak kanu poho, nepak kanu poho teh mampu ngingetan ka jelema anu poho kana jati dirina. Terus kaudangkeun kanu sare, jadi nyadarkeun ka jelema-jelema yen hirup teh ulah ngimpi wae gerah hudang. Da di alam dunia ieu urang ngan sebatas ngimpi, hartina teh teu nyata, kabeh kiasan. Terus terakhir nganter kanu sieun, maksudna nganter kanu sieun eta teh mere pemahaman ka jelema-jelema anu sieun paeh. Kan loba ningan bom jelema anu sieun paeh, anggapanana kan lamun ayeuna nyawa geus leupas tina kurunganana kahirupan teh geus beres. Padahal mah lamun anu sadar ketika nyawa keluar tina kurungan eta teh awal dari kahirupan. Nulung kanu butuh anu pastina secara spesifik, nulungan kanu butuheun ilmu pangarti jang balik. Wajib geningan jero eta uhe hartina teh karak ngadenge kuring mah euy, tapi ka harti uhe euy. Terus hiji deui uhe kan tadi geus puguhnya hartina Siliwangi teh ya jelema anu mampu silih seungitan. Maksudna naon pusaka kujang teh? Tadi ngomongna cenah ieu ku urang si Alon arek diasupkeun kana sarangka pusaka kujang kuring. Urang yang apal maksudna kujang di dinya naon. Kujang ge simbol sebenarnya mah nyaeta hartina teh kukuh kana janji. Mantak simbol nu hiji deui Prabu Siliwangi teh sok didampingi ku Maung, dan nu sabenerna mah lain Maung tapi ngucapkeunana teh Maung. Hartina teh naon? Manusia unggul aya Maung teh nya manusia anu memang geus apal kana jati dirina. Mantak tatanan hirup karuhun baheula mah deukeut jeung alam, jati diri orang Sunda. Jadi lestarikan alam teh, dipulasara, dibebenah, teu kos ayeuna alam dirusakkan.
nu akhirnya jadi bencana alam. Ketika engke bencana alam terjadi, angger dalihna kumaha, ieu mah ujian. Bahkan aya nu leuwih parah dengan lah ieu mah ajab ti Allah. Padahal mah mun saladar lain ujian, lain ajab ti Allah. Nu puguna mah bati tina kalakuan manusana anu osok ngarusak lingkungan. Da Allah mah geus puguh atuh Rahman Rahim ya, ulasan asihan deudehan. Waduh, geningan heueuhnya uhe zaman ayeuna loba anu ngarusak nu puguna mah. Orang Sunda teh nu sabenerna geus parohoeun kana jati dirina, geus loba anu kaarab-araban. Jadi ayeuna dina ngomong ge anak, antum, terus ayeuna geus ka Inggris-Inggrisan, you, I, wah pokona segala rupanya. Padahal mah karuhun-karuhun urang baheula teh geus ngajarkeun dari segi bahasa Sunda nu lemes kudu kumaha, geus katatanya mun ngomong jeung usahana pun kudu kumaha, jeung nu saluhureun kudu kumaha, jeung nu sapantaran kudu kumaha. Tapi ayeuna mah geus jadi parah we, nu puguna mah ayeuna ngan saukuh ngambilkeun gengsi, stylish, wah segala rupa. Ayeuna make baju adat di arah rembungan lah cenah geus teu jamana ngobrol teh. Nya uhe lamun kabeh ngalarti kana esensi Prabu Siliwangi, simbol sajatina orang Sunda. Meureun orang Sunda teh bakal balik deui kana jati diri nu sajatinya meureun uhe. Wah pos ayeuna